Ketika ngagambarkeun dunia nu hina, terasa hina dunia teh sehingga leuwih tibatan bangke kahinaan dunia. Loh, urang teh keur di majelis lah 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 keluar bae sendal leungit marah. Eta dunia. Nah iyalah fasaddu an sabili, ngahalangan tina agama Allah. Di mana maneh cicing? Di pamarentahan. Maneh teh ayat Allah, kunaon atuh ayat Allah? Kok bisa henteu make karena ayat Allah? Nah iyalah bagian siksa. Mentak kadeule ku ahli-ahli Allah mah jelema-jelema anu henteu make ka ayat Allah. Sebab naon? Henteu batin, zahir ku ahli nama. Ku ahli nama zahir. Bahkan ka ambe. Ka ambe lamun jelema cinta jasa kana dunia teh mantak besi aya kiai misalnya datang urang kieu bae. Kieu bae. Kos kula lamun datang hajat mah kieu. Asa teu kuat. Keur mah hatena dunia kelek deh. Apa? Aja teu mandi deh tadi. Emang meureun penyakit bau badana aya ti keur ieu teu leuletik. Bau. Sering ahli Allah mah gitu. Sok besi zarah misalnya ka Habib Lutfi aja, Habib Lutfi mundur deui, mundur deui, mundur deui. Eta geus kaambeul. Geus kaambeul. Haji Pendi ke Jakarta ngahandeuk naon kitu ziarah ka Habib Lutfi malam Salasa kan sok aya di Jakarta. Habib Lutfi na aya tapi ngonci maneh. Ngonci maneh trek bae. Terus assalamualaikum, waalaikumsalam. Eueuh sora eueuh naon. Ditungguan datang ka subuh, datang ka subuh cak Habib Lutfi aing mah kajian salat qada daripada magian nyana. Qada. Eta kunaon eta? Aka ambeu ti jauh kene saha datang ka ambeu. Di ibu ulah sangka Masya Allah lain seetik wali-wali Allah anu bisa ngambeu. Dek datang teh dek datang hiji jelema almarhum abah bae aya hiji jelema susah jasa. Kunaon teh abah nungguan bae di lawang teh. Oh begitu datang wah nih berarti sakola nya keur nungguan ieu. Bener bae. Oh padahal mah jelema susah teh geus lila erek ngobrol. Bah kok eta disabut kitu? Ih hatena bersih cek nya jelema biasa. Aya deui kedatangan kiai bebeja lama-lama. Nah, kiai anu dek datang, oh iya teu nanaon barang mau datang ka dieu hees bae. Abah eta kitu ge abah. Heeh, beda udangkeun bah, bah tamu kiai anu ah diuk bae. Oh heh balik deui ka dieu. Ku ibu teh kan titah diudangkeun, abah sia udangkeun tuh, aya tamu diudangkeun bah, bah tamu teh ah titah diuk bae balik deui ka dieu. Ah kesel urang ngaudangkeun anak. Ieu mah teu beda jeung sia. Guna tak? Kaambe lain sosok kiaina tapi batinna terlalu cinta dunia. Hangru kan bau. Mantak cek Tuan Abdul Qadir saha jelema anu cicing di dunia haju rindu kana dunia eta mah 100% di akhirat bakal cilaka. Ya Allah. Sekali deui dengekeun ku celis ya. Lamun aya jelema cicing di dunia haju kejar-kejaran dunia, ngejar dunia, rindu terhadap dunia eta mah 100% bakal cilaka di akhiratna. Kadangnya ku celis ya. Atau kadangnya aja aing ngomong. Eta bahasa Tuan Syekh Abdul Qadir. Geus urang cicing di dunia tapi ulah cinta kana dunia, cinta na kana akhirat, pindahkeun ka cinta urang. Padahal mah cicing di dunia tapi cintana cinta ka akhirat. Masya Allah. Lamun urang kuari cicing di dunia cinta kana dunia, di akhirat bakal cilaka. Cirina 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 jelema nu cicing di dunia haju cinta kana dunia kumaha? Cirina isuk-isuk geus nyekelan kalkulator. Isuk-isuk geus ga HP. Tas salat lain istighfar nga HP. Mawa susur mah henteu prihatin lamun tinggalin susur tapi tinggalin HP mah mau sedih. Aya kabeh kan? Aya kabeh. Urang deuk salat susur teu kabawa biasa bae cuek bae, tapi ketika ieu naon gara-garana HP teu kabawa, oh walah wah masyaallah aing mah lamun HP teu kabawa asa pareumeun obor hirup. Parah. Eta ciri jelema merindukan dunia. Ya Karim, ya Karim, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nah, datang ka mana coba diri urang mencintai jeung merindui dunia sehingga nu cek Tuhan Syekh Abdul Qadir jelema cicing di dunia mengejar dunia jeung cinta dunia jaga di akhirat bakal cilaka. Leuwih bahaya deui mah, leuwih jero deui mah ucapan Imam Ghazali, jelema anu di dunia hirup di dunia masih kene mencintai dunia geus mah siap jasa kudu ka neraka. Hiji, ketika jelema hirup di dunia kuari mencintai akhirat lantaran aya sorga, eta ge antara neraka jeung sorga. Oh, Imam Ghazali mah parah jasa ieu mah, parah jasa. Aya nu salamet kumaha atuh? Aya nu salamet mah jelema hirup di dunia ulah resep kana dunia, ulah resep ka akhirat. Sorga aya bidadarina jeung kanikmatan, ulah pake karesep tambah sapira makhluk. Hiji bae dipake karesep teh nu nyieunna Allah, karak beres. Aduh, dicaritakeun unggal minggu ge tetep bae. Nu jadi hayalan teh dunia keneh, dunia keneh. Aduh, pohara. Ayat Allah berupa wahyu belah dituna Taurat jeung Injil, belah dieuna Al-Qur'anul Karim, ditafsiran ku Imam Jalal di ayatil Al-Qur'anul Karim mulia pohara anu bakal ngadatangkeun kana kahirupan sejahtera di surga Allah. Lamun nurut nuturkeun kana Al-Qur'anul Karim tina ucap, tingkah jeung pola urang teh nuturkeun Al-Qur'an pahit amis terus paeh urang sorga Allah. Al-Qur'an sebagai wasilah jang ngadatangkeun urang ka kahirupan anu lestari di surga Allah. Pohara, pohara atuh. Ai dunia, dunia mah duit nu kamari di leungeun urang poe geus eueuh. Mobil nu tahun kamari aya, poe tahun ieu geus eueuh. Motor nu kamari aya, kuari geus eueuh. Sekejap dunia mah lamun ku urang diperhitungkeun jauh. Hok geura. Duit kamari urang nyekel 100 juta, poe ieu geus eueuh. Motor kamari boh luar biasa. Segala rupa motor aya kamari keur boga teh. Wehe, ka motor beat-beat aya. Weh, motor nu gede teh naon eta ngaran? Naon ngaranna? Lain, anu lamun aya nu ngabonceng kitu bae teh tah aing mah greget jasa. Kunaon nyiptakeun motor kos kitu teh? Tah mah lamun pake ngabonceng kiai teu pantes. Atuh teu pantes banyak kiai make udang-udang kieu bae naplok. Aya jelema nyiptakeun motor kos kitu. Ulah sok tapakur we goblok teh jelema. Atuh kan eta mah lamun urang sorangan aju kebeneran nganggih jahe. Nah, itu kan mau tidak haju pan nyana mah teu bisa tah ngadeung lamun teu nyeklak teh teu bisa motor kos itu mah hese. Deuk ragag bae. Kudu nyeklak bae pan. Atuh pan eta mah teu kudu nyekelan ge geus nud-nudan ka dieu tah. Ya Allah, ya Rabbi. Ai kos kitu hayang ngora deui teh hirup. Sia aing mah lain aing. Sia mah kolot ge kos kitu. Nah, ieu kan dunia ta, dunia, dunia, dunia. Kamari awewe itu mani campernik geulis luar biasa, 20 tahun ka tukang kuari, ya Allah, susuna percis kos balon kurang angin. Berarti kan beakan, beak. Eta dunia eta kos gitu, dunia eta kos gitu. Kamari mah bo bujurna eplok cendol, kuari mah teu ngagiplek giplek kuru. Tinggal tulang doang. Kanyahoan tinggal tulang, nah aya anjing ngagogogan. Pajar tulang kan berarti. Dunia ya kan cerita dunia. Naon artina tu dunia? Kamari urang boga Kijang nu anyar, kuari geus eueuh, Avanza nu anyar, kuari geus eueuh, Fortuner urang boga, kuari geus eueuh. Oh, tuh tinggal jemputan bae tuh imah urut aing, kuari geus eueuh. Dunia sekejap. Kamari duit nu kamari poe ieu eueuh, nu poe ieu aya ge isuk pake tu eueuh. Dunia seperti eta dunia. Berarti kan leutik samanang qalila. Haju ditinggalkeun kan ku urang, kurang kumaha pahartos sugihna, balik sugan mawa kunci Avanza jang teh. Sugan Mercy nu kunyana dipapake teh Mercy Jeep teh anu ka mamana kunyana dipa anti tembak pan eta mah dibodip sedemikian rupa, balik ka kuburan sugan kuncina dibawa atau ban setipna. Jang teh. Ibu Tin, wow, 10 besar dunia masuk terkaya 10 besar dunia Pak Harto teh triliunan rupiah geus hese. Lamun make kalkulator nu Haji Pendi mah geus moal kakuateun. Tek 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 tek, nol ka mana ya? Teu kapuat. Kalkulator murah sama kos itu. Teu kapuat. Atuh dia mah enggak sejuta, 2 juta, 10 juta masih kalkulatornya masih main dia. Tahu lah sejuta, 100 juta lah masih main kan. Asal geus bangsa teh we, ieu kumaha cenah ka dieuna ieu. Ieu kumaha? Bantingkeun kalkulator kos kitu mah geus. Jeung sia-siana habak. Teu main, teu main nol. Hese nya hese. Ih, miliar ge geus hese. Miliar ge tek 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 tek. Ieu genep. Ieu genep. Ih, nol ka mana ieu? Aing aing nomor jeung susah sok resep jeung seurikeun. Resep asa hiburan jeung susah teh asa hiburan. Ya Allah, ya Rabbi, nu susah maka kota ge kajeuleun kan ku urang. Lain setelan. Masa make samping make sepatu. Kan teu nyetel eta ngaranna. Atuh kan samping mah sendal, make sepatu-sepatu. Masya Allah, aya deui make udang-udang make jaket. Kumaha sih teu nyetel teh budak. Mantap zaman zaman SBY. Eta Agim ieu keur carita nyetel. Agim kan lari pagi jeung SBY make udang-udang. Weh, cek kula ieu ya hebat teh ka anak teh. Hebat, hebat baleba mana? Ieu make udang-udang bae. Nih. Ieu nu kos kieu bodoh ngaranna. Masa lari make udang-udang. Lari baru lain make udang-udang, lari mah make training, ulah make nanaon, priwit bae trit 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 trit. Eta pinter nu kitu ngaranna. Geus eta Agim teh teh zaman SBY nyana kan diorbitkeun. Lari pagi jeung SBY atuh lain selain salari-lari deui eta mah sarua teh ge pencitraan keneh. Ngan ieu mah keur carita make udang-udang salah. Udang-udang mah jang salat. Jang salat ngariung ge geus kudu make udang-udang. Langsung ieu siapa ngariung make udang-udang aya salat teu make kopea goblok. Teu jawab teh karena teu nyurup eta Ki Pudoli kos kitu tah urusan. Teu nyurup. Iya, ieu carita istarau bi ayatillah samanan qalila. Masya Allah. Saha anu bisa maca ayat berarti kan Allah ngagerakeun lain sembarang. Atau nu ngadengekeun ayat, ya Allah, lain sembarang. Nu mantak datang kareup sare. Eta teh naon ku indah-indah. Mantak kiai lamun datang ka murid hees hebat eta kiai. Bisa menyejukkan hati murid. Pantau geun habak. Tuh, iya. Istarau bi ayatillah samanan qalila. Hanya demi meraih samanan qalila dunia. Jabatan aya di nyana, Quran aya dina qol nyana. Tapi hese dek nerapkeunana hanya demi samanan qalila. Boro-boro nerapkeun keseluruhan fikih, datang ke urusan jilbab bae ge kurang kumaha di DPR. Lu pinter, lu talar Quran, dek nerapkeun eta bae ge Masya Allah luar biasa. Hanya untuk samanan qalila sampai saiki dereng anak keputusan mengkonon laiki ayat teh istarau bi ayatillahi samanan qalila. Bacakakeun ge saking DPR DPR maring DPR ku sira iso ora siki baca ki aja mengkonon sira ngaji nek endi sira Cilongok wae kajangan jeung kana endi saya ngaji heh ngang maring aku bae ih sia mau ngomong jadi acak-acakan gitu. Aduh ya Allah ya Rabb. Hanya demi samanan qalila jabatan, hanya demi samanan qalila tahta, hanya demi samanan qalila wanita, hanya demi samanan qalila. Nah, dengan berbagai samanan qalila dunia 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 ditinggalkan ayat istarau bi ayatillahi samanan qalila. Kajian tama batur mah nu DPR mah emang keur ngojay di neraka tama kos kitu mah. Ieu bae kiai nu di kampung ngaranna bae kiai salapi tapi ka pendopo deui, ka pendopo deui. Ulah nyileh ka dieu sia biasa bae. Aing kasinggung. Biasa bae. Hanya samanan qalil. Ayat Digantikan ka duit sejuta, 2 juta, 10 juta. Naik ke panggung hanya untuk samanan qalila. Istarau bi ayatillahi samanan qalila. Engke kumaha di akhirat mah? Tah, ieu karakter kafir seperti itu. Kafir mah jelas kos itu, istarau bi ayatillahi samanan qalila. Tapi urang kuari nu nyekelan Al-Qur'anul Karim demi meraih samanan qalila. Eh, gereja tanda tangan bae peda aing jadi MUI demi kelestarian MUI daripada aing teu tanda tangan coplok jabatan. Wani aing mah kajen teuing kukumaha ge demi samanan qalila, kajen teuing di akhirat dibeuleum ge. Da kumaha coba? Jabatan aing keur bupati. Hei, negara urang keur demokrasi. Aya agama sia, agama kula mah atuh Islam. Aya negara, negara demokrasi, beratan ka agama sia, beratan ka negara sia. Hah? Eh, ulah ngomong kos kitu cenah ieu mah, pokona mah kami mah tanda tangan bae karena kami mah jabatan bupati. Hanya demi samanan qalila jabatan bupati. Sabaraha tahun sia ngajabat jadi bupati, engke dibeuleum sia di neraka jahanam sabaraha halilan. Istarau bi ayatillahi samanan qalila. Kafir mah geus jelas, tapi babatok sia. Tuh pakai babatok we paling tuh. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah Karim, hanya samanan qalila. Secuil anu Kangjeng Nabi mah menyikapi dunia teh lain lalagaan, pan urang geus sering. Za Kangjeng Nabi lempang jeung sahabat. Kemudian cak Kangjeng Nabi itu naon? Bangke tuan. Nu mantak dipiceun ku teh hayangeun nu bogana, embungeun nu bogana. Nu mantak dipiceun nu ku nu bogana ku ijideun, gilaeun. Allah menyikapi dunia leuwih ijid tibatan bangke, tibatan nu boga bangke terhadap bangke. Tuh nu mancak dunia teh amun urang nyaho kana hakikatna dunia bau sabenerna mah. Lamun nyaho kana hakikatna dunia bau. Sakumaha bauna bangke. Mentak Kangjeng Nabi ketika Isra digambarkeun ku Gusti Allah aya seorang nini nini bengki. Nini nini kan aya nu henteu bengki, hiji mah bengki. Nya nini nini nya bengki. Kan geus eueuh pupurieun. Geus eueuh pupurieun atuh nya nini nini mah nya bongkok, nya kuru, bengking. Berarti kan geus eueuh nanaonan tah nini nini. Saha nu hayang kawin ka nini nini jadi sadis. Nah, kuari nini nini. Tapi dipoles. Dipoles, Masya Allah, eta nini nini make lapis. Ya Allah. Make lipen. Weh, lipen lagi tengah nama beureum sisina mah hideung. Dimodif ku nyana pajar artis. Ya Allah, make shadow. Ya Allah, ya Rabbi. Yeuna diplat-plat. Aya beureum-beureuman biasa. Urang gila kan neuleun nini kos gitu kan gila. Masya Allah, ieu mah rencengan biasa. Ya Allah, dadana dibuka. Deh. Atuh dadana dibuka ge lamun nongtot. Ayo mapan ngahelob. Wah, ini ini parah, ini ini parah. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, tapi kan gambaranan seperti eta. Kangjeng Nabi digeroan kan ku nini nini. Ya Muhammad, anjirni, ya Muhammad, anjirni. Tapi Kangjeng Nabi terus bae. Ya Jibril, man hazi? Saha eta? Oh, cek malaikat Jibril, hiya dunia. Eta dunia mun maneh nembalan. Wow, ujianana umat maneh ngocai di dunia, kejaran-kejaranana dunia bae. Untung maneh teu nembalan Muhammad. Masya Allah. Ta eta digambarkeun nini-nininya bengkingnya jore. Ah, geus eueuh dipangjore-jorena. Urang lamun kuari, kuari aya nini-nini di dieu hiji bae gila urang. Pasti kararieu bae komo Haji Pendi mah pan tolol jelema. Geus bau nini-nini. Aya jahe onah kunyana dipentang di dieu. Tapi lamun nini-nini geus kararieu bae. Kan aya nini-nini mah bau hangru. Tuh, apa kieu nama tuh? Saya heran nini-nini mah sanajan make esprek bae disemprot bisa lah kurang set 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 tetep bae kaambe bae. Cek nini nini, wah siap cenah gitu. Marah nini nini. Oh, nyahoan bae. Dan aing sia ka imah ka ambe. Nah, ieu kan gambaran dunia seperti gitu. Saha nu resepeun ka nini nini, iji ningali nini nini mah, belu nini nini mah, gila ningali nini nini. Nah, ieu kan dunia, hakikatna dunia seperti eta. Komo mun Kangjeng Nabi ngagambarkeun bangke, Masya Allah karim. Mantap, wali-wali Allah geus dibere ilmu hakikat sehingga neule dunia leuwih joret tibatan kocong berak. Tibatan kocong berak. Lamun Hasan Basri nyaritakeun perjalanan hirup teh, tapi indah Hasan Basri. Perjalanan hirup teh Gusti Allah indah jasa, tentrem jasa, tapi keindahan jeung katentreman teh gorenganan engke bakal mawa kacilakaan. Gusti, keindahan jeung katentreman dunia cek Hasan Basri. Keindahan jeung katentreman dunia nu bakal mawa kacilakaan naon hartina Gusti? Sapira di dunia teh moal lila Gusti, bere abdi pandangan terhadap aslina, aslina terhadap dunia Gusti, cek Ki Hasan Basri. Terus saya ibadah ka Gusti Allah, ngadoana seperti eta. Ya Allah ya Rabbi, hirup teh tentrem jeung tenang, neuleuh dunia teh indah, neuleuh dunia teh amis. Sakumaha cek Kangjeng Nabi, dunia mah hulun khudrun. Dunia mah amis tuh hejo. Ku ayeuna sakitu abdi teh ningali dunia teh indah Gusti, tetapi ternyata horenganan bakal mawa kacilakaan. Bere pandangan abdi terhadap aslina dunia Gusti, ya Allah. Nah, mulai Ki Hasan Basri zuhud, lalaunan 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 dibere teu hayang kana dunia. Ya Allah, begitu pas dibere ilmu hakikat ku Gusti Allah, ningali dunia gila sakumaha gilana urang neuleuh kocong berak. Nyana ngomong deh, ya Allah ya Rabbi, horenganan kagilaan abdi terhadap dunia ieu lah nu bakal mawa kebahagiaan jaga di akhirat. Gusti, ulah dicabut pandangan abdi terhadap kagilaan terhadap dunia. Gusti, tambahkeun Gusti pandangan mata hati abdi kagilaan anak kaijidana terhadap dunia, sebab kagilaan kaijidan terhadap dunia horenganan anu bakal mawa kebahagiaan jaga di akhirat. Masya Allah, maot keur mejenak teu hayang jasa kana dunia. Eta bahasa Hasan Basri. Bahasa Tuan si Abdul Qadir malain, Gusti, sabada abdi dibere ku Gusti hakikatna dunia, dibere nempo mata batin abdi. Ya Allah ya Rabbi, horenganan sakumaha nu dicaritakeun ku Gusti, sakumaha nu dicaritakeun ku Rasul Gusti, percis abdi ningali dunia kos nini nini bengking. Tuhan sehat mah, Tuhan saya mah kos dibere nya neuleuh dunia teh kos nini nini joret biasa teu hayang sama sakali. Mantak cek Tuhan Syekh Abdul Qadir, saha jelema anu cicing di dunia haju rindu kana dunia eta mah 100% di akhirat bakal cilaka. Ya Allah, sekali deui dengekeun ku celis ya. Lamun aya jelema cicing di dunia haju kejar-kejaran dunia, ngejar dunia, rindu terhadap dunia, eta mah 100% bakal cilaka di akhiratna. Kadangnya ku celis ya atau kadangnya aja aing ngomong. Eta bahasa Tuhan Syekh Abdul Qadir. Geus urang cicing di dunia tapi ulah cinta kana dunia, cinta na kana akhirat, pindahkeun ka cinta urang. Padahal mah cicing di dunia tapi cintana cinta ka akhirat. Masya Allah. Lamun urang kuari cicing di dunia cinta kana dunia, di akhirat bakal cilaka. Cirina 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 jelema nu cicing di dunia haju cinta kana dunia kumaha cirina? Isuk-isuk geus nyekelan kalkulator, isuk-isuk geus ga HP, tas salat lain istighfar nga HP, mawa susur mah henteu prihatin lamun tinggalin susur, tapi tinggalin HP mah mau sedih. Aya kabeh kan, aya kabeh. Urang dek salat susur teu kabawa biasa bae, cuek bae, tapi ketika ieu naon gara-garana HP teu kabawa, oh walah wah wah, Masya Allah, aing mah lamun HP teu kabawa asa pareumeun obor hirup. Parah eta ciri jelema merindukan dunia. Ya Karim, ya Karim, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nah, datang ka mana coba diri urang mencintai jeung merindui dunia sehingga nu cek Tuhan Syekh Abdul Qadir, jelema cicing di dunia mengejar dunia jeung cinta dunia, jaga di akhirat bakal cilaka. Leuwih bahaya deui mah, leuwih jero deui mah ucapan Imam Ghazali, jelema anu di dunia hirup di dunia masih kene mencintai dunia geus mah siap jasa kudu ka neraka. Hiji. Ketika jelema hirup di dunia kuari mencintai akhirat lantaran aya sorga, eta ge antara neraka jeung sorga. Oh, Imam Ghazali mah parah jasa ieu mah. Parah jasa. Aya nu salamet kumaha atuh? Anu salamet mah jelema hirup di dunia ulah resep kana dunia, ulah resep ka akhirat. Sorga aya bidadarina jeung kanikmatan, ulah pake karesep tambah sapira makhluk. Hiji bae dipake karesep teh nu nyieunna Allah karak beres. Aduh, dicaritakeun unggal minggu ge tetep bae. Nu jadi hayalan teh dunia keneh, dunia keneh. Karak ge beres gaji ulah cinta dunia. Aju minta doana cenah kiai kula supaya bisnis kula selesai. Tangkorak sia beureunan. Karak ge beres caritakeun ulah cinta dunia. Ngaju kiai deh kumaha tuh ngadoakeun ngadoakeun bae. Nya ge kadang-kadang aya perpuluhna. Kiai goblok. Kiai goblok masih di akhir perpuluh keneh bae. Waya ngadoakeun mah ngadoakeun bae jalain duniana nu jore mah wala tansa nasibaka minad dunya. Cinta terhadap dunia nah urang sebagai khalifah ini ja'ilun fil ardi khalifah. Dijadikan khalifah teh titah ngurusan dunia tuh pertanian urusan, tuh gunung urusan, tuh perekonomian urusan, tah nagara urusan. Tapi ulah mencintai urusan urusan urusan. Henteu pernah Kangjeng Nabi kadatangan jelema nu tani titah eureun tanina, malah survei Kangjeng Nabi ka petani-petani sing bener tanina. Penting awas ulah cinta terhadap dunia. Allah Kangjeng Nabi ka pasar, Kangjeng Nabi nyaritakeun sing hade dagangna, lain eureun dagangna sok pajukeun jang ngabang sok jang syiar moal bisa perang tanpa aya perekonomian. Sok tuh nu dieureunkeun ku Kangjeng Nabi sugan dagang titah eureun ibadah bae ka Gusti Allah henteu. Tuh nu dieureunkeun ku Kangjeng Nabi sugan petani titah eureun henteu. Tuh nu dieureunkeun ku Kangjeng Nabi tina nagara terus, tetapi kade ulah mencintai dunia, urus dunia. Ketika perang modalan tak perang, ketika ngabangun syiar modalan tak eta teh titah kos kitu tah. Lain berarti haji urang cul igel lepas dog-dog. Aing salah tentu kita ngomongnya. Ah si berarti nyaraho. Tah eta kos sekarang itu. Jadi urang urusan khalifah urang. Sok urusan urang dagang, dagang. Sanggeus dagang untung masyaallah ya duit ya. Alhamdulillahirabbil alamin sanu keur ngabangun masjidnya. Oh itu tuh. Awas ya, salila di aing aya keramik, keramik bagian aing, kenteng bagian aing, semen bagian aing, pasir bagian aing. Tah anu ngabiayaan tukang bas geus bagian aing. Ai kami mana? Geus ulah sia mah milu bae jeung aing ke. Di aing loba keneh duit. Tah eta kos kitu kan mantep, ngadengena ngeunaheun ge ngadengena. Buktina jauh. Mana? Kita keramik bae hese. Oh keramik bagian Mang Haji ya. Ayo ukur bae geus ukur ukur ukur. Ukur aya sabaraha? Ieu teh Mang Haji teh. Ha geus, besi aya nu rek nyumbang teu heula ka aing bandari. Nah, geus aya cenah ieu aya setengahna Mang Haji jakabena ieu kan aya 1000 meter. Ieu geus aya kabeli 600. 400 meter deui. Mah nya nu 600 kabeli 400 kabeli. Barodo sia mah. Neraka jahanam. Ya Allah ya Rabb. Dunia kan dunia sing ade. Jadi dunia mah hina, dunia mah ijin, dunia mah sekejap. Nu sarugi, nu kamari tuh nu nyana kuari geus paeh, tinggalkeun. Kamari tuh pamajikan si itu tuh geulis jasa, wari ka mana Mang Haji? Paeh, tinggalkeun. Itu mobil saya itu, mobil Mang Haji anu, wari ka mana? Paeh, tinggalkeun. Ari itu pet anu sabae, lo mah jenderal, wari paeh, paeh jenderal ge modar sarua. Ari itu periwit polisi. Periwit ngagantung jelema mana? Atuh kan di periwitan jero kuburan. Tratrit tatrit tatrit. Tah, kami ditinggalkeun dunia tah. Sok radapan geura kurang jahenya. Dunia nu urang aya keneh ge duit nu kamari poe ieu eueuh, nu ieu aya ge isuk bakal eueuh, motor kitu keneh geus sabaraha kali gontor, oh geus sabaraha kali ganti, ternyata horeng kos kitu dunia mah gitulah. Mobil yang motor ya tanah dan lain sebagainya, kadang jadi nu urang jadi nu batur, kadang jadi nu batur jadi nu urang. Oh iya, dunia tinggalkan paeh, ditinggalkan sekejap. Jabatan nu kamari jadi presiden kuari geus eueuh, kamari jadi menteri kuari geus henteu, kamari jadi gubernur kuari geus henteu, jadi bupati geus henteu. Ah, berarti kan sekejap. Tapi ayat Allah mah ayat Allah terus bae, sebab ieu mah qadim nu bakal ngadatangkeun hamba-hambana ka surga Allah. Tapi kafir wanian ngagantikeun ayat anu mulia nu agung, digantikeun kasamanan qalila. Na'udzubillah min zalik. Ieu sih ada urang, sing hade urang istarau bi ayatillahi samanan qalila. Kuari we di DPR hanya untuk samanan qalila kabeh ge dilepaskeun kabeh ayat-ayat Allah. Mantak lamun nyanda jadi PR paeh. Masya Allah, naudzubillah min zalik, wallahu a'lam. Sebab naon? Teu make ayat, make kepentingan-kepentingan demi samanan qalila. Eta bae geus rumus bahaya jasa. Gali geura ge. DPR paeh gali saminggu buka geura, mun teu bilatungan tek tecil bilatungan kanjeng hukuman. Nah, teu make ayatillah, istarau bi ayatillah samanan, hanya demi samanan qalila jan. Atau lain DPR bae sia ge sarua. Sarua bae. Nu ngeridit eta teu make ayatillah. Ayat Allah ngaharamkeun riba teh nu kos kitu. Tapi demi samanan qalila, yang boga mobil tah, yang boga mobil teh teh samanan qalila kajen lah ngeridit ge ulah demi samanan qalila. Paeh. Bah, dia sate sia kajen hukum. Sate embes leungit sate sia. Masya Allah dari. Ha. Ishtarau bi ayatillahi thamanan qalila fasaddu an sabilih. Ngagantikeun ayat-ayat Allah, yakni Al-Qur'anul Karim anu agung anu mulya nu maha bako, digantikeun samanan qalila kana dunia anu sekejap. Leuh, sekejap naga sekejap na deui. Ya taraku ninggalkeun maranehanana kana ayat demi untuk memuaskan syahwat jeung hawa wanin kafir mah, fasaddu an sabili, ngahalangan kana agama Allah. Geus puguh kafir Nasrani Yahudi ieu urang nu nyekelan agama urang, nyekelan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim, pedah urang jadi pamarentah wanian fasaddu an sabili, ngahalangan tina agama Allah, atuh geus cilaka. Mantak urang lamun jadi MUI hese jasa eta. Ketika aya usulan-usulan ti kafir, kumaha coba menjadi pamarentah? Ye cerita mah eta mah kan birokrasi, aya hate mah henteu. Atuh pan banyak. Kapan kudu akur ai iman teh atas diku bil lisan, binutki bil lisan wa tasdik bil jinan ngaranna. Iman anu sampurna ucapan jeung hate jeung pagawean akur. Cek urang Karawang mah ceplak jeung tapak akur. Iya, itu saya papan ceplak doang, tapak mah henteu. Tah, kan kos kitu. Deh, besi bae nu ngomong ke situ teh makan sekala kadar birokrasi cek yang jaya hate mah inkar. Tanda tangan bae, ieu teh tanda tangan teh pagawean ngaranna ngaridoan. Mata kurang kudu sasalaman ge tasafahu baina rijalikum. Sok sasalaman, namun memang ieu waktuna bagus, namun memang kudu sasalaman, urang duaan sasalaman. Eta teh ditanya, "Ya Rasulullah, ai sasalaman naon?" Sasalaman teh ngabuktikeun hate urang eueuh nanaon jeung manehanana, dibuktikeun secara simbolis ku sasalaman. Tek, Masya Allah kan. Komo urang Arab blek blek blek, ya Allah. Tambah deui urang Arab anu selon mah jeung tarang blek. Muncul nur bek lagi ya. Leuwih teuing tambah. Eta secara simbolis kan. Jadi hate geus dihampura itu eueuh nanaon jeung urang sasalaman plek. Nah, ieu secara simbolisna. Urang lamun jual beli atuh geus tamang duit teh tah. Heuh geus tah. Simbolis naon? Make tarima meuli nya mang. Di ditu na tarima ngajual, ijab kabul ngaranna. Eta adalah simbolis tina tarodin. Tarodin teh silih ridoan. Kula boga duit, tah duit jang meuli, mamang boga barang, tah barangna. Tarodin ngaranna silih ridoan. Secara simbolis dah tarima meulinya mang, itu na tarima meulinya mang. Ah, geus beres, tah kos kitu tah. Eta gara jual beli syariat. Mantap jasa. Kuari mah pan urang meuli nyokotan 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 bawa ka kasa ka ditu ngantri ka ditu nya na make kaca dek tarima meuli jeung saha. Hese. Ih ala Yahudi teh urang teh kuari mah pasoduan sabili. Yahudi teh ngahalangan tidak jalan Allah. Lamun secara langsung moal bisa, langsung punya ada dipantau. Ah, jieun sabar subur, dijieun minimarket, dijieun supermarket dan lain sebagainya. Sekian tingkat belanja di handap, bayar di luhur. Eueuh transaksi tarima jual tarima. Ieu ge termasuk pasoduan sabili. Pasoduan sabili. Isytaru bi ayatillahi samanan qalila, pasoduan sabili. Carana pasoduan sabili urang di berbagai-bagai. Geus puguh di perpolitikan. Kunyana dihalangan tina jalan Allah. DPR tinggal DPR, talar Quran tinggal tapal Quran, sabaraha DPR urang nu talar Quran, tapi lain talarna merealisasikan anak. Ayat henteu, henteu ternyata eleh urang atuh berarti ku demokrasi, ai demokrasi buatan Quran apa lain? Lain. Berarti pasoduan sabili Quran teh ya, supaya nerapkeun undang-undang Al-Qur'anul Karim. Ternyata make demokrasi henteu katerapkeun, berarti demokrasi teh termasuk pasoduan sabili anu terus menikmati demokrasi. Ah, tuh neraka. Ayo sia. Ya ulah kitu cenah nyurana, surahkeun ku sia aing ngadangekeun. Salah awas ya pengen dipentuk sia kowe. Surahkeun sia. Ayo surahkeun ku sia. Geus lain make peureub deui golok bae. Aing calangap sia. Di parang sana. Itu kuat. Ieu kakarak ge ieu ilmu zahir, tafsir zahir. Urang lamun nyaritakeun tafsir tafsir hakiki mah murikak bulu. Murikak bulu. Tafsir teh kapan aya tafsir zahir padahal ieu ieu kabeh ieu. Jalalain, Sawi, Ayatul Ahkam, kemudian gitu tafsir non gitu ngaranna Qurtubi, tafsir berbagai eta mah zahir. Tapi lamun ayat tafsir tafsir Syafi'i anu mengarah kana hakikat. Hakikat tafsir hakikat aya karangan Imam Syafi'i. Ayo Imam kitu Maliki tafsir hakikatna Masya Allah. Tuh aya bahasa babaraha sababaraha sababarahanan kitu ngaranna sababaraha sahabat anu nafsiranana langsung make hakikat. Urang mah lamun nafsiran ayat anu eta bae ayat-ayat naon kitu ngaranna ayat Ramadan. Wa in kuntum marḍa ala wa in kuntum marḍa ala safarin aw jaa ahadun minal ghaiti aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sha'idan thayyiba. Atuh eta kapan ayat tayamum ngeunaheun. Tetapi ai ahli hakikat baca lain kos kitu nafsiranana. Fa in kuntum mardha lamun aranjeun garing hate pinuku syahawat aw ala safarin atawa perjalanan menuju Allah tapi di jero hatena pinuku hawa hawa nafsu. Tuh aw jaa ahadum minal ghaid ai ghaid mah kapan eta teh kitu WC ngising urusanna dunia atawa jero hatena pinuku urusan dunia. Aw lamastumun nisa ai tadi mangan sakadar kahayang-kahayang dunia kuari mah lamastumun nisa ai nisa eta dunia sebab Kangjeng Nabi nyaritakeun al mar'atu mata'un wa khairu mata'iha al mar'atu shalih berarti awewe eta dunia. Aw lamastumun nisa ditafsiran ku ahli hakikat mah eta adalah manehanana bergelut dina dunia. HP jaringan jang dunia, organisasi jaringan jang dunia, partai jaringan jang dunia. Nah, ieu bergelut lamastumun nisa dunia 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 dunia. Falam tajidu ma'an hajun teu manggihan jelema, ma'an teh cai tapi jelema anu yang ngaluruskeun yane Kangjeng Nabi teu kajamanan, teu kajamanan Kangjeng Nabi ma'an teh. Falam tajidu ma'an teu manggihan Kangjeng Nabi. Sahabat teu manggihan ka sahabat, tabiin teu manggihan ka tabiin jang ngaluruskeunana. Guru mursyid falam tajidu ma'an teu kapagi jeung jelema-jelema nu ngalempengkeun ngabersihan kolbu. Fatayammamu sha'idan thayyiba. Tah, tayamum bae geus ulah make cai. Cara tayamumna kumaha? Terserah. Gerak guru mursyid anu nyahueun, oh siapa penyakitna ieu tayamuman. Nah, Haji Pendi ya, ka dieu sia ka dieu. Nyokot lebu. Nyokot lebu. Nu loba. Sakumaha lobana sakintal. Kumaha ieu aing sih mah mending dilebuan langsung. Nggak dilebuan. Nah, gali heula jeung lebuan, paeh di dinya kajeun cenah paeh. Si dehem segala rupa. Eta urang we. Ieu lamun urang nyaritakeun ayat per ayat, ayat per ayat per ayat, Masya Allah. Urang lamun nyaritakeun wa huwa ma'akum aina ma kuntum, make hakikat ya Allah ya Rabbi geus teu daya teu upaya. Tidak teu upaya teh aya ayat tafsir-tafsir hakikat anu dibaca kudu ku ahlina sebab besi salah. Ieu ge sarua. Istarau bi ayatillah make majaz heula eta teh jang notor kana makna hakikat. Di manaan ku istarau salah lantaran isyra mah engkena bakal ayat timbal balik. Tapi kapan ieu mah istibdal, istibdal geus mulai make majaz. Ieu ge geus bagian daripada mengetahui secuil hakikat. Kuari sebab make korenah-korenah kapan. Nah, istarau ngagantikeun ayat yakni Gusti Allah. Kan ayat Allah teh Gusti Allah. Kok bisa kos gitu sih? Kapan urang teh KBG tercipta ti Gusti Allah, Gusti Allah teh tina cahaya na nyokot ku Kang dibikeun ka Kangjeng Nabi, tina cahaya Kangjeng Nabi jadi alam. Ieu teh kapan cahaya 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 Kangjeng Nabi asli mah kapan Gusti Allah ayat. Mentak KBG jadi ayat ya teh. Gunung ayat Allah, laut ayat Allah, tatangkalan ayat Allah, urang ge ayat Allah. Nu matak urang ayat Allah. Geus lamun urang nempo secara zahir jelema jelema jelema, lamun secara batin ieu teh tajalli Allah. Ah, geus luhur teh. Geus luhur teh tajalli teh. Aya ge di lembur mah Haji Sajali. Ieu mah tajalli. Tah, ieu kan Gusti Allah bisa. Ai eta sia hirup, hirup ai hirup usaha nu Allah, atuh tajalli Allah di sini. Ai gerak nang saha nang Allah. Bisa henteu lamun ku Allah teh gerakeun atuh henteu. Berarti kan tajalli Allah digerak nu aya di sia. Tapi urang mah can datang kan kadinya. Kulantaran can datang nu kadeuleu teh si eta bae, udin udin bae. Haji Pendi Haji Pendi bae. Kadeuleu bae ungkug-ungkugan, lompat leumpang si eta bae. Encan datang urang, tapi eta sebenarnya mah ayat Allah, tajalli Allah di eta. Nah, ieu kan istarau bi ayatillahi samanan qalila. Nah, lamun keur nyaritakeun tamanan qalila, gambaran-gambaran tamanan qalila, Kangjeng Nabi mun nyaritakeun sorga, tek terasa urang aya di sorga. Ketika ngagambarkeun dunia nu hina, terasa hina dunia teh, sehingga leuwih tibatan bangke kahinaan dunia. Oh, urang teh keur di majelis lah lah lah. Keluar bae sendal leungit marah. Eta dunia teh. Goblok. Sendal aing sendal kulit. Siap. Bok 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 bok. Hei. Eta kita hese. Istarau bi ayatillahi tsamanan qalila. Batak bastur mah bisa nafsir dia. Bisa nafsir ieu tafsir-tafsir kos kieu masih zahir keneh. Nah iyalah fasaddu an sabili, ngahalangan tina agama Allah. Di mana maneh cicing? Di pamarentahan. Maneh teh ayat Allah, kunaon atuh ayat Allah? Kok bisa henteu make karena ayat Allah? Nah iyalah bagian siksa. Mentak kadeuleu ku ahli-ahli Allah mah jelema-jelema anu henteu make ka ayat Allah. Sebab naon? Henteu batin, zahir ku ahli nama. Ku ahli nama zahir. Bahkan ka ambe. Ka ambe lamun jelema cinta jasa kana dunia teh mantak besi aya kiai misalnya datang urang kieu bae. Kieu bae. Kos kula lamun datang haji mah kieu. Asa teu kuat. Keur mah hatena dunia kelek deh. Kita apa? Aja teu mandi deh tadi. Aduh. Emang meureun panyakit bau badana aya ti keur ieu teu leuletik. Bau. Sering ahli Allah mah gitu. Sok besi zarah misalnya ka Habib Lutfi aja, Habib Lutfi mundur deui, mundur deui, mundur deui. Eta geus kaambeul. Geus kaambeul. Haji Pendi ke Jakarta ngahandeuk naon kitu ziarah ka Habib Lutfi malam Salasa kan sok aya di Jakarta. Habib Lutfi na aya tapi ngonci maneh. Kunci mana? Trek geus. Terus assalamualaikum, waalaikumsalam. Eueuh sora eueuh naon. Ditungguan datang ka subuh, datang ka subuh cak Habib Lutfi aing mah kajian salat qada daripada magian nyana. Qada. Eta kunaon eta? Aka ambeu ti jauh keneh asa anu datang ka ambeu. Di ibu ulah sangka, Masya Allah, lain seetik wali-wali Allah anu bisa ngambek. Dek datang teh, dek datang hiji jelema, almarhum abah bae. Aya hiji jelema susah jasa. Kunaon teh abah nungguan bae di lawang teh. Oh, begitu datang, wah, nih berarti sakola nya keur nungguan ieu. Bener bae. Oh, padahal mah jelema susah, teh geus lila erek ngobrol. Bah, kok eta disabut kitu? Ih, hatena bersih, cek nya jelema biasa. Aya deui kedatangan kiai, bebeja heula lama-lama. Nah, kiai anu dek datang, oh iya teu nanaon, barang mau datang ka dieu hees bae. Abah eta kitu ge abah. Heeh, beda hudangkeun bah, bah tamu kiai anu, ah, diuk bae. Oh, heh balik deui ka dieu. Ku ibu teh kan titah diudangkeun, abah sia hudangkeun tuh, aya tamu diudangkeun bah, bah tamu teh. Ah, titah diuk bae balik deui ka dieu. Ah, kesel urang ngahudangkeun anak. Ieu mah teu beda jeung sia. Guna tak? Kaambe lain sosok kiaina tapi batinna terlalu cinta dunia. Hangru kan bau. Henteu jadi ieu kula mah nanya we ka kiai kuari bawa tuh lain bau bae ti awal ge bentek jasa ieu. Tapi lamun si ieu wallahu alam henteu beureun barang datang nu dua jadi bau. Tah sama qalila laletik hina bau. Masya Allah kan. Lamun Tuhan Syaikhul Qadir geus bisa ngabuktikeun nyekel apel dititah dicekel dicekel ngurucut getih deuk sanu daek ngadahar apel. Apel ku raja titah dicekel, ketika cekel dipencet kieu keluar getih. Berarti kan ieu apel menang meuli duitna duit ti nagara. Eta teh kan getih rakyat. Masa kiai menta ka nagara pake ngabangun majlis. Nu mantak baueun. Kiai ngabangun pondok duitna ti nagara baueun kajian kumaha ge santri teu betah. Montok wari majlisna bagus, pondokna bagus, santrina lake. Ki ora ono. Leia. Wih, iku hangru. Apa iku hangru? Ya wis lah. Tah, komo dahareun. Komo di dahar ku urang eta gambaran-gambaran ahli hakikat. Masya Allah karim. Nah ieu mah fasaddu an sabili ngahalangan deui. Tidak lempangna agama Allah, luhurna agama Allah dihalangan. Ya Allah ya Rabbi, di negara bae heulanan kuari mah soal jilbab bae dipermasalahkeun. Berarti kan fasaddu an sabili. Ayo raramean ulah. Kunaon anu make cangcut mah teu dipermasalahkeun. Make cangcut teu dimasalahkeun, susu kadeuleun sapotong teu dimasalahkeun. Malah mah di DPR dibahas jangan sepotong, semua. Ayo sih korupsi dan lain sebagainya fasaddu an sabili. Dalam rangka fasaddu an sabili urang kan eta kakara ngabahas ala kadar. Nah, kuari secara politisnya fasaddu an sabili kumaha, ekonomi secara ekonomi fasaddu an sabili kumaha. Urang mah nu jelas-jelasan teh larangan-larangan zahir, tapi kan di negara mah lain make aturan-aturan fasaddu an sabili. Urang di jerona aya cilaka. Kajeunnya nama keur ngurusan negara, tapi ai kiai-kiai teuing mah atuh cukup bae ku ngadoakeun nu penting tentrem. Nu penting aman jauh presiden mah bahaya, menteri atuh cilaka, nu ngurusan atuh deuk kumaha. Ngan urang ulah terlibat, urang mah ngadoakeun balalanderna bae. Beres geus ka itu. Ulah sok haju, oh nya nguyup nya nguah. Wah. Cilaka teh mah kiai kos kitu batu. Ya Allah ya Rabbi. Mantak aya kieu teh gua dek ieu non karang-karanan dek pangbenerkeun masalah. Masalah naon? Roib. Ayo. Henteu teu kudu ka dieu, ka kiai anu bae sarua bae. Tuh hayang. Iya tuh kiai anu geus pinter embung. Si siapa sarua bae lamun ngabagi di dieu jangan begitu henteu henteu henteu. Emang kunaon kitu? Embung cek teh. Mana? Atuh geus lah teu bisa ngomong kumaha. Iya tuh coba ngomong henteu lah henteu. Henteu omong we, henteu lah teu. Ya. Hese teh geus kos kitu teh hese. Tah. Batak loba jasa kiai anu ai di hareup mah bangun bagus, di tukangeun mah horenganan nyamual-nyamual. Ya duit pamarentah teh konon karena segala nyieun proposal dan ai di hareup bagus, di hareupeun masyarakat, di hareupeun oh lu mah engke geura ge haseupna bakal kaambeu haseup. Haseupna eta dibere kitu naon kitu mambuz embung jelema teh dibere embung sok kuari kuari kiai pinter haju nyana pernah jadi mui sok geura kaambeuna beda ku masyarakat embungeun masyarakat ngondang ge embungeun heran. Atau tadi di partai Golkar deh henteu aya nu nitahan ngan ngambe batin teh embung lah lain kiai teh mah naon emang eta ore koros. Tuh kebal-kebal tukang ceramah ge sarua kebal-kebal ge bener ge mah beneran ya ih bener jasa tukang ceramah ge sarua bae sarua sebab di benak hatina dunia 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 sok geura teu kudu dibejaan ku kula teu kudu disebutan kiai anu kiai anu kiai anu tukang ceramah kakolotakeun tetep bae ceramah deuleukeun kaambean ku masyarakat moal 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 sebab dah tidak dibeneran lain ceramahna hubud dunia sok sok di Bogor aya ta kiai anu tadina hebat pan ceramahna terus bae ta kakolot eueuh nu ngondang ngariung-ngariung aja dah cenah kiai mah ngomong ngariung bae emang hayang kita mah gambaran goblok sia kita mah keur gambaran mah sok di Cianjur aya Cianjur wah udah sakola kan baheula mah pesantren di Picung aya teh kiai hebat aduh santrina keur zaman kula di Picung aya 200. Hebat kebelah dia ceramah-ceramah kuari santri eueuh nu ngondang ngariung jelema jag-jag keneh. Di Sukabumi kula pernah masantren di Sukabumi dua tempat. Aya teh hebat teh kiai di Sukabumi. Zaman kula warga belah dia Masya Allah pernah ka dieu mah sakali nyaritakeun eueuh santri eueuh pangajian. Di Garut atuh bojoku orang Garut tuh. Ayo weruh temen deh. Wis arep endi Garut wis weruh kabeh. Iya si Kajang Samarang weruh Limbangan wah seluruh he atuh bagi mah ulin bae meureun main bae eta mah. Atuh di Bandung nya nyawa jasa kula mah Bandung. Masya Allah babaturan gua ambalayah di Bandung. Di Bandung aya jelema nu pinter jasa, wah hebat pasantren ge di tingkat santrina loba. Kuari siji ora ono. Wih ora ono. Eta mah lemesnya sa Jogja tuh mah, boten wenten. Kuari acul-aculan we jeung calon bupati, ancul-anculan. Imahna mah bagus, mobilna aya, sapatuna erang. Tetapi ngarumas hatena santri hiji-hiji acan pengajian masyarakat teh eueuh nu daek ngambean sama sekali. Sok geura ge musibah eta kiai kos kitu teh musibah. Aing ngomong di hati ke hati mah sarua nyeri ceurik ya Allah ya Rabbi heueuh kunaon jadi kos kieu. Hawa nafsu. Bandung lain hiji babaturan kula aya nu lain babaturan kula ge aya. Anu wah geus buka mah terus tuh. Kula mah nyaho datang ka Gunung Halu nya naho kabeh. Cililin terus ka ditu ka Babusal ka Gunung Halu. Nyaho jasa. Hai si ieu mah kurung batokeun pan hirup teu nyaho. Itu nyaho naon nya mah. Mun cara lauk betok lauk. Betok sumur. Didinya deui, didinya deui, didinya deui, didinya deui. Betok sumur mun cara boga pamajikan hiji ka dinya deui, ka dinya deui. Kata limbeng. Ah, siapa pasoduan sabili kata limbeng. Ya pasoduan sabili. Maksudna naon sing hade ieu urang katitipan ilmu kade ulah datang ka pasoduan sabili kade ulah dong kiai emang kiai ngaharamkeun naon gara-gara ngeri ya saha nu ngaharamkeun henteu kiai emang kalah ulah sok sempit-sempit teuing emang kita bukan hiji gas kredit ye tanggung jawab di akhirat jeung mama ambo mama ngojai di neraka babarengan. Ulah sok sambarangan fasaddu an sabili innahum sa'a ma kanu ya'malun. Eta lah jelema-jelema kafir-kafir panggoreng-goreng pagawean nu dipigawe ku manehanan naon sadduan sabili La yarqubuna fi mu'minin, kafir mah tara aya ngaraksa, ngajaga, ngariksa deudeuh ka para mukminin. Henteu aya sugan aya kakarabatan, teu aya illa wala dhimmah, janji-janji sugan ditepet teu aya. Kafir karakter kafir seperti eta iyalah wa ulaika humul mu'tadun, jelema-jelema eta lah anu moal liwat wates buang kawarah luar biasa nu jadi bahan ruhak neraka. Naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan urang kabehan dibere benta mata hate sehingga urang gede hampura, bisa tobat ka Gusti Allah, ngaku kana kasalahan-kasalahan. Ja urang mah manusia biasa, tapi urang bisa tobat ka Gusti Allah sehingga karasa tetesan tiisna tobat, diterima tobat urang ku Gusti Allah, tur bisa ningkatkeun ibadah ka Gusti Allah, deket jeung Gusti Allah, cinta ka para ahli-ahli Allah, ngajauhan ke para musuh-musuh Allah, sehingga urang maot husnul khotimah. Wallahu a'lam bissawab.